Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mencit hayang di imah ceiroh awal salam mugi sing tiasa umroh. Ibu-ibu anu ngawal salam didoakeun sing awet muda. Anu teu ngawal salam mugi-mugi carogena sing kenging mamah muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Puji kali syukur sumana urang panjatkeun ka Zat Allah anu Maha Agung sareng nu Maha Luhur, anu parantos maparinkeun panjang umur, sehat awak sakujur, tur rezeki anu subur makmur. Shalawat sareng salam mudah-mudahan salamina mengalir ka Nabi anu diselir nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi anu terakhir anu namina selalu terukir di hate sanubari jalmi-jalmi anu sok zikir. Mantena Kanjeng Nabi teu waleh khawatir sieun janten umatna lebet kana neraka sa'ir gara-gara hirupna seueur dianggo pada melan mubazir komo deui ngadahdir. Anu kusim kuring dipihormat akhinal kiram kersana Kiai Haji Dadang Nur Khalis salaku DKM oge pengasuh majelis taklim di Nurun Nisa di dia khususna. Anu kali ibu ketua atanapi kepala RA Nurun Nisa. Anu kusim kuring DP hormat akhinal kiram nyaeta kersana ajengan kembar aya di Pangker Rupina. Anu kusim kuring DP hormat oge Ustaz Roni oge panasa Ustaz Iwan oge bapak-bapak ibu-ibu dulur-dulur sakayakinan anu ti kulon anu ti wetan anu pada ridho galihan anu parantos ngajengkakeun dua sampean menuju tempat ieu pangaosan anu dikaitkeun sinar santunan. Bapak-bapak anu katingana parantos haruisan, ibu-ibu anu parantos arincuan, nini-nini anu tereh pindah ke kuburan. Daramang sadayana ibu-ibu. Bapak-bapak damang. Teu aya suaraan bapak-bapak damang. Ibu-ibu mah ditanya kusim kuring daramang damang. Hari giliran bapak-bapak ditaros kusim kuring damang lain ngawaler kalakana gerem. Gitu cenah. Jadi nu ngaramekeun teh nyaeta ibu-ibu. Oge kalebet ieu para urang kali anu balageur anu saroleh. Mudah-mudahan teras dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dinten ieu rupina teh dintenan anu pinuh kabahagiaan. Reueus regreg boh secara pribadi boh yakin oge sadayana. Secara pribadi ieu simkuring reueus nyaeta gaduh kasempatan kuwasilana al-mukarram di dieu tepang deui sareng wargi-wargi di dieu. Kuwasilahna kersana Bapak Kiai Haji Dadang Nur Khalis sabaraha tahun kapengker waktu simkuring di Cimalaka mah rupina rada mineng ka dieu teh. Nanging ayeuna upatula patali tugas ayeuna alhamdulillah tiasa rupina teh silaturahim deui sareng sadayana. Mugi-mugi sing nyana kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala.
Anu kadua kabingah karegreg simkuring nyaeta tiasa kempel sasarangan ieu sareng murang kali sadayana. Anu mana ieu murang kali insyaallah saur dina bahasa agama namanya nyaeta jalan pisurgaeun urang sadayana. Numawi salut reueus ka donatur poh anu di dieu poh anu di Jakarta rupina teh anu rutin unggal-unggal tahun malihan simkuring kayak informasi sanes sungkur Ramadan Muharramna sareng sasi-sasi nu sanesna ieu pangarsa Pak Kiai teras-terasan memperhatoskeun nu namina punten murang kali urang sadayana anu yatim sareng sajabina kataji rupina ku hadis Kanjeng Nabi jalmi anu sapertos kitu nu memperhatoskeun urang sadayana lebet kana ana wa kafirul yatim saur Kanjeng Nabi kuring teh nu nami sasarengan jeung jalmi-jalmi anu ngurus memperhatoskeun jalmi-jalmi atanapi murang kali yatim. Sasarangan di mana? Si sarangan nyaeta sareng Kanjeng Nabi di surgana Allah Subhanahu wa taala. Nyebatkeun Kanjeng Nabi dua jarina saperti dua ramo ieu nyaeta nu namina curug sinar nu namina jajangkung ieu bakat tingku caket-caketna nu namina kedudukanana jalmi anu memperhatoskeun anu memberikan santunan nu mawi doakeun ku urang sadayana mugi-mugi marantana para donatur sing langkung-langkung diberkahkeun yuswana rezekina oge keluargina oge mugi-mugi sing janten ahli surga amin ya rabbal alamin. Marantana tos ngagaduhan amal anu teu kinten hebatna rupina urang oge entong kawon kedah kumaha ieu urang midamal amal anu luar biasa oge. Amal naon eta simkuring emut kana hadis baginda Rasul saur Kanjeng Nabi afdhalul a'mali alal ardi ala zuhril ardi salah satun saur Kanjeng Nabi nyaeta aya 3 amal nu pan abdolna di muka bumi ieu. Bayangkeun disebatna oge di muka bumi anu aya di alam dunia ieu aya 3 rupi. Sabaraha? Ieu murang kali oge insyaallah hoyong sukses rupina ieu 3 rupi ieu. Naon eta teh? Anu kahiji disebatna praktis pisan talabul ilmi nyaeta neangan ilmu. Urang parantos pada uninga paham rehna mungku ilmu hirup jalmi tiasa mulia. Dina Al-Qur'an yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah baris ngangkat darajatna jami anu beriman di antara aranjeun sareng jalmi-jalmi anu dipaparinkeun ilmu. Kusabab ilmu darajat urang dimuliakeun ku Gusti Allah. Kusabab ilmu bahkan munamina punten anu namina urang janten benten sareng makhluk Allah anu sanesna. Kusabab ilmu bentenna urang sareng sasatoan teu aya deui. Kusabab urang gaduh ilmu, lamun urang teu gaduh ilmu bisa jadi diri urang ieu saperti sasatoan. Nu tong aneh upamina baginda Rasul langsung nyarioskeun man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Sajabin hoyong namina sukses di dunia ku ilmu, sukses di akhirat ku ilmu, sukses duanana oge ku ilmu. Sakali deui dugikeun ka jalan surga wae oge ilmu. Sok meningakeun simkuring ka mana mah teu jalan ka Jogja ka dieu mah akang ka Pali Wetan ka mana mah teu jalan ka surga ka dieu mah akan ka panaosan. Kira kompak kapanaosan sakali deui kapanaosan tuk tuk tuk
ilmu numai rupina ieu murang kalih yuk milari nunamina ilmu sok hidup nunamina pilari ilmu sakola sing luhur ngaos sing luhur umpamina insyaallah mulia malih rupina insyaallah saudara anu sanes mah ieu murang kalih neng ujang hiji jeung hiji sama dengan dua lamun bisa ngaji engke bisa ngadoa tuh 2 jeung 2 sama dengan 4 lamun bisa ngadoa engke menang 4 jeung 4 sama dengan 8 lamun menang berkat moal hese barang hakan 8 jeung 8 sama dengan sabaraha 16 lamun hese lamun mineng barang hakan insyaallah awet beas 16 jeung 16 sama dengan 32 lamun awet beas engke bisa mere kami toha 32 jeung 32 sama dengan 64 lamun geus bisa mere kami toha engke pamajikan bisa luar biasa eta bener-bener ku ilmu nya ujang hidup neng sadayana kitu mugi-mugi sing rajin ngaos KTP ana DT ana marihan hiji waktos engke pasantren dirupina teh ya anu kahiji eta anu kadua amalan anu paling utami di alam dunia ieu saur Kanjeng Nabi nyaeta berjuang alias jihad fi sabilillah berjuang di jalan Allah. Berjuang ieu teh naon maksudna teh nah angkat senjata belum tentu. Kumargi upamina mengangkat senjata tergantung nunamina keadaan. Keur nagara anu aman sapertos urang teh peryogi ngangkat senjata. Urang mah ngangkat pulpen, urang mah berjuang anu namina punten, berjuang melawan kebodohan, berjuang melawan keterbelakangan, berjuang melawan kemiskinan, berjuang melawan menuntaskan stunting, berjuang menamina ngalawan hawa nafsu. Urang mah eta. Ieu urang teh berjuang nuju merukeun ayeuna hawa nafsu ku ngalangkungan urang ngalaksanakeun ibadah saum. Mugi-mugi tiasa dilindeukeun dijinakeun ieu namina hawa nafsu teh supados urang teu dikendalikeun ku nafsu tapi justru nafsu anu dikendalikeun ku urang. Nafsu naon wae rupi-rupi nafsu anu wae oge. Nafsu tuan, nafsu leueut urang kendalikeun ku urang ayeuna ngalaksanakeun saum. Upamina aya tuangeun di paeunan urang ayeuna kersa henteu dituan. Aya leueuteun di paeunan urang kersa henteu ditua dileueut. Henteu naon margina. Ayeuna nuju saum. Ayeuna urang mengendalikeun anu namina hawa nafsu ieu teu meunang. Sok sanaos ieu halal tapi teu acan waktosna. Tah ieu teh urang teh nuju ngabelajar namina hawa nafsu ieu supados tunduk kana naon? Kan tenang. Tunduknya eta kana parentah iman. Kanjeng Nabi nguningakeun la yu'minu ahadukum hatta hawahu tabaan lima jitu bi. Ini saur Kanjeng Nabi sapertos itu. Dacan sampurna keimanan hiji jalmi sate acan hawa nafsuna turut kanu dilungsurkeun ku Kanjeng Nabi nyaeta wahyu Al-Quran. Satiacan hawa nafsu urang ieu sesuai sinar Al-Quranul Karim. Yuk sok ngaraos Al-Quran tara. Ibu-ibu mah teu diwalar sim kuringa percanten ibu-ibu mah bahkan rarajin nunamina ngaoskeun Al-Qur'an oge alhamdulillah. Dareun teh Bu. Bahkan saurna teh aya tos tamat tadalusanana. Aya anu tos kenging 10 juz alhamdulillah. Bahkan aya anu dihafal sagala rupi. Saurna ibu-ibu urang dieu mah pada apal. Yasin wae oge katalar. Alhamdulillah. Laras henteu Bu. Ya, ari Yasin sabaraha ayat cenah Bu? Sabaraha ayat? Mun diseur-seur teuing Yasin masa ayat?
Apa simkuring naroskeun Yasin sabaraha ayat sa ayat Yasin mah kitu dareuskeun teh eta mah sesah milarian umpamina sabaraha ayat ari Yasin teh ibu emut-emut Yasin tungtungna teh naon go tungtungna naon wa ilahi turja'un tungtung namanya eta sin nyala respan simkuring harus teh Yasin gitu bro ibu masuk api itu tapi insya Allah bapak-bapak rarajin itu bahkan Al-Quran ge sok sering nu dihafalkeun ibu mah teu percanteun sok dibuktoskeun geura bapak punten panglajengkeun ayat ieu dilajengkeun we bungkul A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lajengkeun Pak. Ya, tos. Ayeuna ayat ieu lajengkeun. Qul huwallahu ahad. Apal alhamdulillah. Apal Bu. Ibu-ibu mah duka sok ibu ayeuna giliran ibu nagara sok. Ibu-ibu lanjutkan ayat berikut ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dzikri wa kanu. Lanjutkan. Alhamdulillah, luar biasa. Yuk, kurang cakatan Al-Quran dina sasi ieu langkung caket deui. Insyaallah nyana kaberkahan dunia sinaran akhirat. Amin ya rabbal. Cek anu sanes mah alhamdulillah sasi Ramadan ieu di mana-mana sering ngaoskeun Al-Quran. Ieu sekaligus menjawab kekhawatiran di mana mingguan kamari bulan-bulan kemarin yang namanya umat Islam rehe comrek ngaoskeun Al-Qur'an anak teh. Ayeuna mah alhamdulillah reang. Alhamdulillah. Simkuring sok meningakeun sapertos kieu imah mah pa antik di beton jeung di keramik ngan gandeng ku sora musik taya beda jeung diskotik hiburan di rame-rame maca Quran beuki simpe ba'da magrib terus nyengcle dihareupeun SC jadi bulan kamari bulan ayeuna insyaallah rarajin ngaoskeun Al-Qur'an alhamdulillah. Nu terakhir amalan nu paling utami anu aya di luhureun bumi ieu saur Kanjeng Nabi nyaeta wal kasbu minal halal, mencari rezeki yang halal. Bapak Ibu tong disapirakeun milari rezeki anu halal. Dugikeun ka Kanjeng Nabi salami jumenengna tekantos mencium panangan jalmi batur, mencium panangan batur kajabi kajalmi anu punten milari rezeki anu halal. Hiji waktu sebagian Rasul uih di perang Khandaq barang dugi ka kota Madinah si horeng nu namina Kanjeng Nabi ningal aya pemuda salaman nu namina Kanjeng Nabi teh ka eta pemuda teh ku eta pemuda dikepeskeun pananganana teh si horeng anu namina anjeuna isin pedah anu namina pananganana sasanggalun heuras Bu bahkan sapalina aya anu melepuh ku Kanjeng Nabi ditaros pemudaku naon eta anjeun dugikeun ka teu daek sasalaman jeung kami saur eta pemuda ya Rasulullah abi isin panangan abi hareuras coba ningal bener Bu ditinggal teh heuras tilas naon ieu teh Gusti Rasul rek teu heuras kumaha panangan abdi mata pencaharian abdi sadidinten nyaeta tukang beulahan batu di kota Madinah. Bayangkeun teu kinten panasna cuaca kari-kari ieu nyepang martil
mulahan batu kan tenan anu namina berdampak kanu pananganana. Kumaha saur Kanjeng Nabi, hei para sahabat saksikeun ku anjeun, hadihi yadun lam tamassahan naru abadan. Saur Kanjeng Nabi nyaeta saksikeun ku anjeun, hei masyarakat, anjeun hoyong ningal panangan anu moal tersentuh seuneu neraka nyaeta panangan sapertos kieu diangge milari rezeki anu halal teras dicium ku Kanjeng Nabi eta panangan teh. Alhamdulillah berbahagia eta pemuda teh dicium pananganna ku Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi salami jumanengna teh pantas teu kantos nyium panangan anu sanes pemuka kafir Quraisy, pemuka Quraisy atanapi pimpinan saha wae oge bagina Rasul teh kantos mencium pananganana. Mung hiji di antawisna eta. Anu kadua sawapa sunami silaturahim ka putrina Siti Fatimah Az-Zahra si horeng parantos sasalaman ngageregel deui panangan Siti Fatimah Az-Zahra barang ditaros Pat nya Fatimah maksudnya gitu Pat ieu kunaon Pat. Saur Siti Fatimah diwalar, ya Rasulullah, iya abdi tiras menumbuk atanapi urang mana nutuan kapungkuran nutuan pare. Ari ieu mah harita nutuan gandum supaya jadi tipung, terus jadi tipung diangge nganamina ngadamel roti. Saur Kanjeng Nabi sami mengungkapkan kata yang sama, tangan ini tangan yang tidak akan pernah tersentuh oleh api neraka dicium ku Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ayo berprofesilah, bekerjalah milari rezeki anu halal. Profesina naon wae oge tong janten emutan asal anu halal. Kanjeng Nabi nguningakeun seorang pemuda nu namina diibaratkeun lamun aya pemuda kaleuweung milari nu namina kayu bakar suluh dibeungkeut eta suluh teh dijual ka pasar eta langkung sae tinimbang pada malanana meminta. Lamun minta mah Bu sakali teu sawesios, lamun dua kali mah tak jadi problem Bu. Sakali mah teu sawesios Bu, nyuhunkeun. Teu sawesios tapi berulang kali jadi meminta-minta bahkan menjadi mata pencaharian teu ginten awonna. Lumayan rupina, ayo kurang bekerja naon wae oge sekaligus tsunami-na program pemerintah Kabupaten Sumedang. Ayeuna nuju ngagembor-gemborkeun supados tsunami-na kemiskinan tiasa berkurang. Nyaeta ku cara naon ngagaduhan pada melan, melak cengek, melak ieu di naon di bumi umpami buruan. Mudah-mudahan tiasa ngahasilkeun. Yuk amal anu katilu anu neme anu pang abdona di alam dunia nyaeta milari rezeki anu halal. Bahkan jalmi anu dugikeun ka pupus milari rezeki anu halal kalabat kana maut syahid. Sakai mugi-mugi orang sadayana tiasa ngamalkeun 3 rupi eta upamina para donatur parantos nu namina midamal amal anu ngajantenkeun ke tiasa lebet ka surga ku memberikan santunan-santunan. Yuk urang oge entong kawan pidamal 3 rupi anu neme mugi-mugi sing nyana kasayan dunia sinaran akhirat. Sakitu anu tiasa kadugikeun hapunten anu kasuhun buah durian untuk kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.